Para mitra kaum danggu sadayan. Sobri jeung eta supir geus datang ka salah sahiji imah anu kacida pisan. Eta imah teh gede. Eta sopir teh atanapi eta imah teh mangrupakeun imah juragan. Anu mana sopir dina waktu harita arek mau barang ka Bandung, pikeun diinitkeun ka pasar. Katingali ti kajauhan eta jalma nu lak cangkeng bari neuteup kana mobil nu datang. Sanggeus deuteup, aya sanggeus deukeut, pok eta jalma anu kumis tambah plang teh ngomong bari nu lak cangkeng sorana meni agem na keranan. Ah, geuningan telat, Med. Oh, mohon pukulkan. Tuh, ieu biasa tadi teh puku nonteng ngaranna teh Bituban. Jeuk eta sopir anu ngaranna teh geuningan Emed. Balik ke ayah nama ayah kenek anjarnya. Iya, bukan rek milu ke Bandung. Dulur. Oh, ada gawe? Iya, cenah gawe di Bandung. Eta jalma nu ngabaplang teh harita nuduh-nuduhkeun. Puateun naon anu rek dipuatkeun. Anu tetela eta nu geuningan anu rek dipuate mangrupakeun kenteng. Kenteng anu rek dibawa ke kota Bandung jika nama ayah nu pesen. Sing horeng teh jalma eta teh meureunan bisnis teh kana karar itu. Anak buahna meuli loba harita nararaikeun kana kenteng. Sobri arek mantuan ngan cek supir ulah. Teu kudu mantuan da ieu dieu mah cenah aya nu naon ngaranna teh aya anu muatna ieu. Tuh cicing we Sobri teh harita di jero mobil. Sedengkeun sopir mah katingali teuing keur naon ngan ngobrol we jeung nu boga eta kenteng. Satengah jam muat langsung pinuh. Supir geus balik deui harita bari mawa sababaraha kantong keresek anu teuing naon eusina. Ngan anu jelas sigahna mah eta keresek teh dahareun. Sobri jeung sobir atara jeung supir harita geus miang deui init ka Bandung. Mobil anu ngayedad lantaran kenteng teh berat kacida teuing sabara ton jumlahna eta kenteng. Naon teh teuing sabara rebu jumlahna eta kenteng ngan anu jelas eta beurat kacida duka sabaraton. Di jalan supir ngajak ngobrol we ka Sobri. Sang ngaran teh Jang? Abdi Sobri mah. Oh, Sobri. Mang mah bisa papanggih ke di mana-mana mah. Mang Memet ngaran mah. Hehehe, biasa we. Tukang ini ka luar mah ka Bandung wae, memang mah saban hampir saban poe Jang. Oh, gitu. Ka Bandung teh ka beli mana mang? Oh, ka Caringin. Caringin. Jeuk Sobri kerung. Lantaran teu apal tur kota Bandung oge boro-boro ting Caringin. Ngan eta mah nanya teh ngaja ieu we. Ai Ujang, ka Bandung naik ka mana? Sobri ngahuleng. Ka Bandung ka mana nya? Enya rek ka Bandung teh ka mana? Gitu rek bareng dan teh di init ka Bandung teh tujuan ka Bandungna ka mana? Acan eta tujuan Bu Gumang. Har itu geura. Pake jeung cana tujuan. Kumaha tuh? Engke di Bandung. Tapi aya nu kawanu wawuh di Bandung. Teu aya di mang. Aya ge urang lemur di Bandung duka di mana tuh da? Har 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 har. Kumaha tuh? Ah. Mending balik deui we Jang daripada teu buguh mah. Moal mang. Rek mah eta we rek nekat we ka Bandung. Nyai buguh kitu mah tuh. Tapi dah cek emang gitu ai tebugu tujuan mah apal sorangan Bandung ieu atuh kos kumaha Jang? Can pernah pisan ka Bandung? Can pernah mang. Aduh, komo kitu mah. Tuh bahaya Jang ai can pernah pisan mah tuh. Sobri harita teu ngomong deui. Memang nya kapikir kumanehna oge ai can apa pisan mah kota Bandung, bingung ka mana ka mana na. Tapi hate anu buleud manehanana, perih ku urang lembur anu dihina-hina wae saban poena. Sobri daek teu daek manehna kudu ini tinggalkeun eta pilemburan masalah meunang gawe jeung teu mah kumaha engke lantaran nu penting mah cik Sobri manehna ikhtiar yakin mah emang penting mah bima ikhtiar we ka Bandung lah
masalah apal tempat itu iya mah kumangke we geus aya di kota Bandung. Nyang pah eta kitu mah da mamangga kabeneran dia teh rek kacaringin rek kacaringin are ka cicadas jang urang eta nanti ngirimkeun kenteng tayu alamatna. Cek si mamang bari ningalkeun kertas ka Sobri. Ai Sobri kurtiba ningali we unggu da tiba-tiba sabaraha bisa ai maca teh. Kan memang ari maca mah ari diheja-heja we mah bisa Sobri teh lantaran Sobri teh sakola nage kurang lebih ke kelas 2 SD bari jeung tara sakola nage da da kitu teh awe ngaran-ngaran jelema teu boga keur mah dihina-hina we diheurian ku batur keur leutikna. Nu tangtuna sakola oge embung. Teu boga kakuatan dina masalah urusan sakola Sobri mah. Tapi kajenting kitu pamadegan Sobri anu kuat, watakna anu memang lamun ceuk manehna hideung-hideung lamun ceuk manehna beureum, beureum. Numatak manehna init ka Bandung teh sanajan teu boga puguh tujuan atawa teu boga dulur baraya di Bandung. Manehna tetep init ka Bandung. Manehna kumaha engke nekad. Nu penting mah manehna usaha. Kitu nu aya dina pikiran Sobri. Mobil harita ngageuleuyeung terus sanggeus nepi kana tanyakan, mobil teh nyeted. Bingung kudu kumaha. Lantaran mobil teh kalah kamodar dina tanyakan lain maju ieu. Keur mah mobilna, mobil truk anu geus lila. Mobil truk kolot. Mawa kenteng sasangkleng nepi ka kaluhur make terpal. Anu tangtuna nyorang tanyakan anu sakitu nangeuhna sama meh kota Bandung anu disebut nagreg nu tangtuna meureunan eta mobil teh teu kuat nanya. Aduh astagfirullahalazim ieu mobil kalah paeh jang. Duh tenang heula jang nya ceuk Sobri atawa ceuk supir harita bari turun manehna ngurilingan mobil bari ngaganjel. Sobri anu ningali supir anu turun sorangan teu daek nitah ka manehanana. Sobri geus nuantukna inisiatif manehna turun ka handap. Mang kunaon mang? Iya jang mobil teh bisi mundur. Apa ya? Biasa tuku abi mang di ganjel nama. Tah eta gitu, jang bisa teu kade ah bisi iya itu bisa mah ulah. Da bahaya lamun teu bisa mah bisa mecal ke bisa-bisa ujang anu kalah ti jongklok geura. Ceuk supir harita mang karunyakeun ka Sobri kitu na mahaat supir teh bageur make jeung ngabejaan sagala lamun supir anu lain mah teuing mah. Itu. Moal mang, da bingung ge di kampung sok kadang-kadang sok milu kana truk nu batur kitu. Nyakeun bayat we kitu mah. Tayo eta tayo ganjelna ta bawa we dua. Tuturkeun mobilnya bising ke ngaraneg tapi wayana ujang teu naon. Henteu mang. Sumpah teu naon mang. Nya syukur atuh kitu mah. Nya mangatuh naek nyupiran heula yeuh ngahurungkeun mobil heula pae yeuh. Si Mamang anu langsung ngahurungkeun mobil. Mobil teh hirup gampang ngan naekna hese. Mobil anu meyeteun harita katingali lantaran meureunan make solar, tapi kang ngebul harita ngebulan karena mobil anu lain. Mobil nu lain meting sarepet lantaran hampang, nyiap mobil bus, mobil nu lain-lainna we kabeh nyeranyep. Mobil anu ngeyeteun terus tapi ka luhur. Sedengkeun Sobri anu leumpang we digigireun mobil harita ngunag-gunag mobil anu leumpang nate sabara jauh, atara ti sabara gancang. Dina tanyakan anu leuwih netet mobil teh beuki laun leumpangna teh. Tapi jalan mah jalan ngan pedah teh daekeun lumpat. Tamureunan beurat teh ongkoh teuing geus dina gigi sabaraha ngan anu jelas eta mobil teh ngeyetna leuwih gancang tibatan leumpang. Mobil karaneg. Sobri guragiru ngasupkeun ganjel reg mobil teh harita kelak modar dihirupan deui. Kitu jeung kitu sabaraha kali nempikan antukna mobil teh nepi ka luhur sanajan hese belek ka oge. Sanggeus aya di luhur mobil teh diisisikeun heula lantaran panas teh. Jerut si Mamang turun. Jang urang ngopi heula duh. Aduh. Ngopi deui mang. Nya tenang we atuh da lah keur mah ieu mah manasna teh niiskeun heula mobil ieu panas pisan duh. Cek si Mamang harita bari ngingking ka tukang kopi nu aya di sisi jalan nagreg. Sobri oge nu diajakan harita ngiclik we. Sanggeus dua nana nepi ke tempat kopi anu memang di sisi jalan. Kopi bi ceuk si Mamang. Si tukang warung teh jigana mah geus apalin deui ka Sobri lantaran lain sakali dua kali eta supir teh datang ka dinya. Langsung ngaladangan dua gelas sor dibikeun. Sobri anu diuk nyahareupan ka jalan manehna culang cileung we ningalikeun mobil anu ka ditu ka dieu ningalina. Mani asa resep nakaranan keur Sobri lantaran di lembur meteraya mobil anu sakitu lobana paling aya hiji dua kitu oge. Pok si Mamang ngomong, "Jang sok ka rokok tara."
Kali-kali, Mang. Ah, iya. Tak udah dah, udah dah. Mari ngopi, udah gerak tenang, sok. Ke tenang we lah, bari gogoleran heula yo. Jok si Mamang harita kopi na diantep, manehna mah harita langsung ngagoler. Udek. Si Mamang harita ngaguher sare. Sobri kur tiba guda gide gue hungkul. Kadenge tekung sila adan lohor. Sobri nanyakeun ka si Bibi nu boga warung harita. Musola. Punten Bi, ari di dieu musola di mana Bi? Ka jaman Ujang. Mohon Bi. Eta ka pengker tah. Tadinya tera kawasan aya pancuran sok dinyata ka pengker tah. Jeuk si Bibi nuduhkeun ka pengker. Katingali memang heueuh di tukangan imah teh aya musola mun ka cidaleutik kumaha duaan teuing tiluan. Sobri harita asup ka musola sanggeus wudu. Keterang harita Sobi udud aranta salat duhur sorangan. Tekung sirila manehna teu wiridan heula sok cen katingaleun ku si Mamang. Si Mamang anu culang cileung dengan Sobri. Ka mana Bi? Ibu dak teh. Keur salat heula. Oh, keur salat. Alus euy salat wae budak teh yeuh. Jeuk si Mamang. Nya tuh da kuduna ge salat heula atuh, juga salat heula kitu. Angke we Bi, tah aya keneh waktu mah. Jeuk si Mamang harita bari nyengir. Anu nandakeun si Mamang mah memang tara salat. Si Bibi ge geus teu ngajawab deui. Tekung sirila torojo Sobri anu geus nonteh anu beres salat. Di mana, Bre? Tos salat, Mang. Mau tos tempat teh, Can. Angke we, Mang. Da waktu mah masih kena panjang atuh. Jeuk si Mamang bari nyerenge. Sobri oge milu nyerenge teu daek nitah di dalem bisa cikin kasinggung. Kela sagedeung deui nya bari nya. Geus beakeun kopina. Akhir tamah deui moal. Moal, Mang, kitu ge kopina tadi aya kana satengah. Atuh udud deui tah. Jeuk si Mamang bari ngalungkeun rokok sabungkus ka Sobri. Hey, Mamang. Nggak saya tahu hijau ewang. Cek si Mamang mana bager nakaranan temurunan kitu kelakuan supir memerun kitu. Nganteng si Mamang masa bager-bager tuh. Sobri harita langsung we muka rokok hiji. Nusa turutas kelenyun di sengut udud. Merikot genah nakaranan lantaran seumur umur manehan nama jarang menghirokok nungenah teh. Lamun teu nempel kena kolot nanya tanah bako. Dasan ajar manehan teu boga gawe gitu. Ing air rokok mana sok hayang we manehan teu boga. Nanti beki air rokok mah nyaget can gawe gitu. Tapi lamun eueuh rokok nya manehna tarakot paksakeun ka jeung tinggal betem. Sanges lila istirahat di dinya aya kana sajam setengahna. Sobri geus keseleun harita si Mama ngajak init. Ayo ah. Bi, ieu kopi dua tambah rokok dua bungkus. Eta we beri ngadaran gorengan teu? Henteu Mang. Suka teh ngadar gorengan, ngadar rek makal moal. Moal Mang ah, dari suara keneh. Enggak satu mah, Bi, melastikan mun eta tah. Gorengan tak gehu naon tah? Pamelasikeun. 10.000an we. Yang dina mobil lah di jalan sok lapar yeuh. Komo macet bari itu mah. Jeuk si Mamang harita sanggeus beres mayar jeung ngawadahan gorengan. Mang Sobri eta napi tukang supir Mang Memed harita ararindit. Naik deui kana mobilna. Gerung-gerung mobil harita digerungkeun ayeuna mah lancar da mudun ane init ka Bandung mah teu nanya-nanya karata nu puguhna mah. Mobil harita sanajan kitu oge anger we da mah bawana beurat teh daekeun lumpat. Sobri rurat-rurat we ka kenca ka katuhu lantaran ngarasa resep perjalanan teh geuningan rame cecek Sobri teh loba mobil jeung sagala rupa nu ararasing keur manehanna da kakara manehna irit ka Bandung oge. Mangso atawa Mang Memed harita dina hatena ngomong. Wah, tiri ye budak jiga na macan boga pangalaman pisan dina masalah urusan gawe mah yeuh. Make jeung irek init ka Bandung. Leuhung lamun di Bandung teh boga dulur boga baraya. Ih, bororah pan ka ka Bandung nagih ka kara. Duh, melang aing mun kieu mah nya. Ceuk si Mamang harita ngocoblak sorangan we. Sedengkeun Sobri harita katinggal di nunutan. Jang, kumaha Mang? Ceuk Sobri bari ngareret. Bari udud atuh. Tah gorengan tadah haran tah. Ceuk si Mamang harita bari nyokot karese kana tadi dibawa. Camuil, camuil manehna nyokot hiji. Nya Mang. Sok udud sok beakeun we kenya keun engke meuli deui mun beak mah. Ceuk si Mamang harita. Nya Mang. Ceuk Sobri rada era harita rek nyokot ti rokok teh. Lantaran nyaho sanajan rokok eta teh dibikeun ka manehanna, ai hantem-hantem ngarokok mah manehna ge rasa era geus beak dua batang eta oge. Atuh katayap rog sok nanti Sobri harita nyokot rokok na. Atuh digolerkeun dina jok digigireunana. Deket
keresek hideung anu diisi ku gorengan. Tekes Sobri arita nyeungeut rokokna kelenyun udud harita leungeunna dikaluarkeun saeutik lantaran ameh teka nyak celakahanap aya tanah sakarna. Yang sabenerna mah di Bandung teh lamun urangna daek maloba pagawean teh itu ieu tapi heueuh da aya teu eueuh pangalaman mah bingung di Bandung oge jang. Cuk mamang mending kene mulang deui we bareng deui jeung mamang da mamang oge engker ka Cicurug. Mamang emang urang Cicurug gitu. Nyari mamang mah urang Cicurug ngan ieu mobil. Mobil mah urang nemu mun teh mobil nu urang Cisungkan anu Haji Baros itu mobil teh. Oh Haji Baros, tas ingat ka Haji Baros anu kemari rek diinjem duit na ku bapa anangan untungna teh teu jadi. Cek mamang mah kitu mending kana mulang deui we. Da ka Bandung oge atuh da itu boga pangalaman mah komo bari jeung teu ngarti di mana di Bandungna. Tempat mana? Bingung atuh engke na oge. Sok rek digawe kana naon ka wawuhan eueuh. Pangalaman can boga panan. Nya si mang na sakitu nama tapi dalah di kumaha mang? Jujur we abi tadi lembur oge dipada nyiksikan ku batur teh. Maksudna pada nyiksikan teh kumaha? Meureun urang boga dosa sugan. Ampun paralun mang aya boga dosa mah henteu ah. Tapi duh kalau mun cek batur mah kan pada ari sorangan mangarasa teh ada asa teu nyeun kasalahan ka batur tapi duka pada meureun keluarga abi mamang lain keluarga. Abi kieu teh ka Bandung teh mentak naik kana truk teh naon cing matak ato tadi teh naik kana truk teh. Abi boga duit teh kursa ongkoseun pugu ieu teh mang. Si mamang melohok harita asa kakara manehanana. Ari sugan teh naik kana mobil teh. Nyemai naik kana truk teh pedah we lila beusna da memang beus teh sapoe teh tilu kali di lemburna teh nya tadi di Cihurip teh eta oge beus anu ti Cicurug. Jadi Ujang teh ka Bandung teh kur pas-pasan teu boga ongkos kitu maksudna teh. Atuh lamun tadi kana beus teh Ujang teh geus beak duit teh. Nya mang ngarapir abi teh modal naik ka duhungkul ka Bandung teh. Duh karunya atuh Jang ieu Jang. Ayeuna katambahan beureunan deui aduh ka di Bandung teh heudak. Sare di mana dahar kumaha daerah can apal duh kumaha tuh nya cek si mamang harita jadi milu bingung ke si mamang lantaran ku karunya teh ka Sobri nya kumaha deui mang tapi teda ngaran lagi usaha ari usaha teh atuh mang aya hasil aya henteu pat nya na sakitu nama tapi urang kan meureunan ningali sare atuh nya bi geus aik sana gitu mah ningali mang tapi dalah di kumaha ieu mah ngajaran we nekan mang lah modal naon ngaranna teh modal kawani we ieu mah mang teu boga pangalaman dina gawe teu boga pangalaman dina ulin ka kota Bandung jeung sajabana we duit teu boga naon teu boga ieu mah ngalaman we ngadu nasib di kota gede mang daripada di lembur we lina naon ngarasa nyeri ngarasa asa teu genah pangpang mah karunya ka kolot mang ngadenge anak anu dihina anu dikitu kieu nya rumasa abi teh da sangsara tapi kan aya dihina-hina teuing mah anger we mang urang teh da jelema aya rasa kanyeri jeung kumaha teh ya nya jang sararea oge boga perasaan ka dinya hideung teh ngai dihina-hina teuing mah nya mudah-mudahan we Ujang atuh ayeuna nya teuing mah nekat di Bandung Ujang sing meunang pagawean anu alus anu cocok keur Ujang nya amin mang. Jadi Ujang teh urang Cihuripnya nya mang. Teu nyangka meureunan jodoh papanggih jeung bisa bareng ka Bandung jeung emangnya. Engkel mun mulang mah balik ulin atuh ka Cicurug ka imah mang nya. Tah di imah mang oge sarua we jang aya kahirupan mah nya kitu mentak nya tapi da di Cicurug mah petah we pedah. Maksudna teh we di lembur mah teu kudu meuli itu ieu. Nya mang aya teu aya nu boga kebon jeung sawah mah da ari abi mah. Boro-boro kebon jeung sawah kapanan mang imah oge ah mani sigah kanang manuk we cek paribasana yakeun bae jang sugan we kahareupna mah urang teh boga dibere milik atunya amin mang. Mobil nyemprung terus ka kota Bandung tekung sirila aya diajak ngomong mobil teh geus tepi di ka Cileunyi. Sobri rurat tereret ka kencak ka katuhu mang ieu teh di mana mang ieu teh nu ngaranna Cileunyi jang tuh ka ditu jalan tol. Tahu, urang mantong make jalan tol da mahal. Kewe belok tu di bah ditu, jeuk si mamang nuduhkeun. Bari majukeun mobilna, tegung sirila aya pangbelokan samemeh nepi ka jalan tol teh. Anu maksudna manehna rek
nyokot jalan Cileunyi. Oh, jadi maka jalan tol itu teh jalan tol, Mang. Nya eta anu eta teh jalan tol sebutna teh jalan tanpa hambatan teh geuningan, tapi anger macet dah ayeuna mah. Oh, kitu, Mang. Mobil harita langsung belok nyemplung, terus mentas ka Cileunyi. Sanggeus aya di Cileunyi katingali beuki rame we daerah teh. Sobri beuki atuhun teu betah ningali urat reret ka kencak ka katuh. Manehna nyeungeut di rokok Sobri teh lantaran ngarasa genah ayeuna mah entah dituduh ngalenggut teh ayeuna mah henteu. Lantaran ningali pemandangan anu kakara matang tu kota Bandung teh cenah indah. Sobri jeung supir harita are ka Cicadas. Sopir ngahaja ti Cibiru teh mawa mobil teh nya belok ka beulah katuhu arek ngaliwatan Cicaheum. Sabab lamun ka beulah ditu cenah bakal nguriling kena. Bisa wae lewat bebas ka ditu. Soekarno Hatta nggak bisa jangan jadi nguriling kena ngan mentu macet jang urang kadieu we lah ngan rada macet itu jalan teh tapi baelah nya pengalaman jangnya ya kemana we mang saena ceuk Sobri harita mobil dibelokeun ka belah katuhu sanggeus kaliwatan di IAIN langsung nyemplung mobil teh na nu ngarah ka ujung Berung mobil terus nyemplung sanggeus ngaliwatan ujung Berung di bejaan kota naon daerah naon ieu na ku supir anu geus apa pangalaman sabab teu siringna saban poe ku kurilingan di kota Bandung manehna teh tekung sirila mobil geus nepi ka Cicaheum kira-kira sabada magrib mobil anu nyemplung harita eureun heula di tukang kopi we anger eureunna teh si Mamang mah ngopi deui wae mantak mobil teh telat. Sabada magrib kakara nepi ka Cicaheum nu kuduna mah tadi jam 2 geus nepi ngan kulantarannya kitu teh ayo we truk mah. Tara gancang kawas beus. Tenang na keranan. Sanggeus beres ngopi kira-kira isa ini deui. Mobil anu memang nama geus nepi ka tempat anu dituju teh ka daerahna kitu tapi encan nepi ka jelema anu dituju ka imah anu dituju nyata na toko bangunan anu aya di Cicadas. Sagedeung deui jang urang teh teh. Di mana kitu mang? Apal ieu jang? Tah ieu teh nu ngaranna Terminal Cicaheum tuh kebelah dituna. Tuh, tuh katingali ning aya beusnya. Mohon ja, mang, eta teh Terminal Cicaheum. Nya, eta teh Terminal Cicaheum. Tuh, mun terus lempeng ka ditu bisa ka alun-alun Bandung teh ja. Oh, kitu. Tah, urang mah engke teh kira-kira meureunan lain di Cicadas tadi jalan Jakarta na jang urang teh teh nurunkeun barang teh. Oh, di jalan Jakarta. Lain di Jakarta, Mang. Lain di jalan Jakarta, ada di Bandung teh loba jalan aya jalan Aceh, aya jalan rupa-rupa we jalan-jalan kota teh aya di Bandung teh. Asup jalan Jakarta. Lain Jakarta, ieu jalan Jakarta ieu mah. Oh, kitu, Mang. Lamun Bandung, lamun Cicadas mah asupna jalan Ahmad Yani, jang eta teh ieu teh asupna jalan Ahmad Yani ieu urang nu keur ngopi ieu teh. Parat tapi ka ditu tuh. Sobri ungut-ungutan we bari jeung semut teu ngarti manehna mah da. Beda tuh dah jeung si Mamang anu geus pengalaman tukang ulin teh apal seluk belukna ka ditu ka dieu kota Bandung. Tekung sirila mobil harita belok di jalan Cicadas teh tidak perlu pos pasar. Belok ka beulah kenca. Mobil nyemprung deui init sanggeus kitu belok lain ka beulah katuhu tapi belokna ka beulah kenca deui wae. Nuju ka jalan Jakarta daerah Antapani. Sanggeus nepi kana dituju pelepah bangunan mobil eureun kira-kira jam 8 meureunan. Katingali loba jalma anu di dinya anu narungguan anu rek nurunkeun barang. Sanggeus datang eta mobil, eta jalma langsung tinggorowok. Mobil datang, hoi, mobil. Sobri anu ningali kawas kitu. Manehna semu bingung, bruh, kudu kumaha cenah meureunan kitu pikiranna teh. Ngaran-ngaran anu kakara ka kota Bandung. Mang, Mamang geus nepi ieu teh. Nya jang, tang ke Mamang mati dia rek balik deui ka Bandung ka Tasik. Oh jang rek milu deui. Moal mang, pan abi mah rek neangan gawe teh di Bandung. Oh kitu. Ke ku Mamang rek diomongkeun atuh kumaha lamun dina toko bangunan di dieu. Nya, ari aya mah pada malanana mang. Nyangke Mamang ngobrol nanyakeun sugan aya lowongan, lamun aya lowongan nya meureunan ujang di dieu gawe engke, lamun eueuh mah nya duh kumaha we.
Buka telepon tuh. Ah, bujang-bujang mah buka telepon, Mang. Abi mah teu buka naon-naon. Cek Sobri harita bari nyengir. Dah nanya kena teh aneh-aneh bukan nomor telepon segala, boro-boro nomor telepon betelepon lagi tuh boga gitu cahate Sobri. Bahaya tuh gitu mah. Tayo wejang ta, ieu nomor mamangnya ieu. Mamang geboga ieu telepon mamang supir-supir wae mah. Boga lah telepon mah. Tah, ieu nomor mamang bisi ujang gitu kieu mah nelpon weng ke ka mamangnya. Nya mang. Nuhun pisan mangnya duh. Nya tawa ka init engke mamang nanyakeun heula. Nya mang. Cek Sobri harita bari turun mawa kantong anu warna biru anu eta kantong teh mangrupakeun kantong para ge sakola SD tapi sanajan kitu oge Sobri mah eueuh ka era lain ku eueuh ka era sabenerna mah maksakeun ku wani lantaran eueuh deui kantong anu lainna piraku aye kudu nginjeuh mah ka tatangga kitu. Jurut Sobri turun, si mamang oge turun, mobil geus diparkirkeun, panto mobil harita geus talakolan we. Kuno rek nurunkeun da sok kararitu kalakuanana bari arah rudud tingkel nyeun harita sigapna karana nurunkeun barang sedengkeun si mamang harita langsung nuju ka kantor bari arek ngirim surat bari rek nemokeun surat jalan tinu boga eta barang sanggeus kitu si mamang diuk dina korsi anu plastik nungguan dununganana nyaeta mangrupakeun haji dununganana teh. Sanggeus katingali haji datang ngariokeun mamake sarung we jeung kopeah eta haji teh tari peuting kitu mah geus teu buka tokona ge sebenerna mah geus ditutup ke biomna mah ngan padahal barang masuk datang pan para reuting ti kampung. Tekung sirila katingali haji datang make sarung make kopeah jiga mah tos salat barang ningali ka Mang Memed supir mobil anu sok saban hampir saban poe datang ka dinya ngantirkeun barang aya bata aya keusik aya naon geus apaleun deui eta dunungan atenya terasi haji. Mang Memed. Mohon ji. Nah, gedingan wayaki kakara nepi ka dieu biasa sok magrib geu nepi ka dieu. Pugu ge rada berarti kenteng geu loba pisan nih mekentengna. Eta geuning tah surat jalanna. Surat jalan ada dicokot ku Pak Haji. Bari ungut-ungutan tur nyengir. Nya beureutan aya kana genep ton ajiga nanya. Langkung jika napa ji? Lewi, atau ngeyatan mobil teh. Nya germaga mobil geus kolot di arah ngeyatan we duh, hampir untungnya. Untungna teh aya batur bieu teh. Aya batur. Nya anu hayang gawe cenah ka Bandung tapi da can boga pengalaman, can boga naon, can boga naon. Nya maksudna teh can apal kota Bandung bang-bang nama. Cenah gawe naon atuh cenah aya can apa pengalaman jeung can pernah gawe mah. Puguh duka sugana tuh Pak Haji di dieu aya lowongan. Di dieu mah. Puguh ge kamari-kamari oge dikaluarna, dikaluarkeun nya maksudna teh. Da atuh naon gawe naon, da itu digawe loba nu meuli hese. Jadi dua urang kamari ge pan diheureunkeun heula, ke lamun bawa gawe di ieu urang Ciamis kamari teh saurangna, saurang di urang Banjar cenah. Dikaluarkeun nya diheureunkeun heula we. Sameme loba mah yeuna yeuh. Hese ayeuna mah. Jadi Pak Haji. Can aya tuh da ayeuna mah. Emang jaman di mana jalan mana deh? Itu ikeun ngadakul ngadagoan da gua tong ka ini cekeng teh bisi di dia aya pagawean. Tuh baruh ampura euy. Kewe lamun aya sugan di bejaan. Tuh dangke mah meureun teuing papanggihna ge bawa mah. Mata urang tetangga gitu. Lain Pak Haji papanggih di jalan bungungan pada budak teh bageur jeung aduh. Kita sholat nge tadi oge sabar kali sholat aja yang sholat. Ya lu catu gitu mah. Si mamang antuk datu ngomong deui. Sanggeus si mamang mikeun segala berek ngabereskeun segala na duit jeung segala mana. Harita anu dibikeun ku Pak Haji. Bikeun dibikeun ka dunungan anak anu buka barang. Si mamang keluar deui. Pak Haji ku dibanggelol hungkul ningali barudak anu digarawe. Sanggeus gitu mah nutupkeun di pantona ting-tang langsung kemana. Sedengkeun Sobri anu ngadagoa ngadekul hari tadina gigireun mobil bari diuk tina kenteng anu geus kagunduk aya di dinya. Sobri barang ningali Mang Memed keluar ti kantor, langsung Sobri nangtung bari nanya, kumaha Mang? Duh, hampura jang di dieu ge cenah kamari keur aya nu di peureunkeun heula gawe teh cenah. Puguh, yeuna cenah jualanna kurang rame meureunan. Oh gitu. Cek Sobri jika nu bangun hanelu. Ya tapi
Ayeuna ujang rek ka mana tuh? Aican apa mahkota Bandung? Ya berenang mang abirek. Ah nuturkeun jalan we heula. Duh. Hampura tuh mamang teu bisa ngabantu ujang rek ieu mah. Heeh da lamun sek ujang rek balik deui mah ka Bandung sugan we atuh ujang jadi kenek-kenek mamang atuh. Ah nya ayo hoyong na manjang geus puguh ai mamang aya di dieu sok ka dieu mamang sabandin sok ka dieu sabandinan mang. Nya sok ka dieu saban poe oge. Nya tungke pami misalkan abi teu betah meta mah abi rek daguan we di dieu nya kitu alus teu teranana. Pokona mun ujang teu betah daguan we di dieu nya. Ceuk si mamang harita bari kusawal kusiwal. Nya ka anu teh ngodok sakuna. Jang. Hampura mamang ieu teu boga duit. Ieu mah aya duit leuwih we ieu teh uang makan ngan kada tadi kan nya kasebutna leuwih lah. Jeung bieu dibere ku haji. Ya cakal ieu duit ieu. Ih mang ulah kikituan mang. Anya mang geus abi geus kariweukeun di kamang. Ya ngariweukeun naon pirana nempel dina mobil teu beurat atuh. Ieu bawa ieu. Sobri antuk lama da di osok-osok terus ku si mamang. Teuing sabaraha jumlahna teu diitung ku sobri oge da piraku kudu rek diitung heula. Si mamang anu nyeke nu mere duit harita pok ngomong deh. Hampura mamang teu bisa gede nya mahanan jang. Pokona mah ujang lamun teu betah ulah ka mana-mana omat. Ulah rek ka ditu ulah rek ka dieu. Apalkeun ieu jalan. Ujang datang di ka dieu. Nagok ngadaguan di dieu sama sa memeh datang mah mang nya ulah ka mana-mana. Da mang mah saban poe hampir lah hampir saban poe teu saban poe teuing hampir saban poe mamang ka dieu. Aya nganterkeun kasih naon teh? Nganterkeun pasir, nganterkeun bata, kenteng, kai naon weh kitu. Mohon mang, duh mohon pisan mang. Cek Sobri bari nyuhun eta duit. Nunuhunan ka si Mamang. Sanges kitu Sobri pamitan, Mang. Ampura tu abinya, abi rek mangkat heula yeuh. Duh, jang ka mana atuh jang teh ayeuna teh ieu teh Mamang mah sahariwang. Mang tenang we. Insyaallah abi mah abi aman mah naon-naon, Mang. Nya pokona mah kitu we sakumaha paletah Mamangnya. Bisi teu betah mah omat ka dieu we geus. Nya, ja, Mang. Entos satu kitu Mang nya, nuhun pisan. Mamang tos jarak abi ka dieu. Nya, yuk sarua. Assalamualaikum, Mang. Waalaikumsalam. Sobri ngingkig harita bari menerkeun kantong anu warna biruna. Si Mamang nepi ka ngalima ningali Sobri anu kawas kitu. Kahanapna Sobri anu make cenal capit sedengkeun calanana calanana mah lepis, ngan lepis beleel bari jeung dina luhureun memuncangan alias ngatung. Baju anu make kaos katingali kerah nage atanapi rip eta kaos teh mereka ableh na kerana atuh katingali pelebah tulang-tulang na teh. Astagfirullahaladzim karunya budak teh. Bener. Ieu mah nekat budak teh. Jugjang sugan we ujang menang kemuliaan. Ceuk si mamang supir bari asup kana mobilna gerung-gerung harita mobil digerungkeun. Sanggeus kabehna beres kabin jeung itu ieuna beres pokona mah. Pelesur si Mamang init ningalkeun eta tempat nuju ka kota Tasikmalaya di mana asal